Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Faslun ari eta hiji pasal fir riba dina mertelakeun riba di alifin maksuratin kalawan alif maksurah lugatan dina lugatna eta aziyadah tu tambah wa syar'an jeung dina syara eta muqabalatu audin ana di mangabandingan anu disamakeun akhara kanu sejen majhulit tamasili anu disamarkeun ngakuranana fi mi'yari syar'i dina ukuran syara halat talakdi dina tingkah akal au ma'a ta'khirin tanafi sarta akhir fil iwadaini dina dua pembayaran au ahadima tanafi dina saliyati iwadain wariba jeung ari riba eta haramun haram wa inna ma yakunu jeung pastina aya itu riba eta tetep fiddahabi dina emas wal fiddati jeung dina perak wa fil mat'umati jeung dina pirang-pirang makanan wa hiya jeung ari itu mat'umat eta ma anu yuksadu dimaksud itu ma goliban dina kabiasaanana litokmi pikeun dimakan ikhtiatan karena ngalap kekuatan au tapakuhan atanapi karena lalauhna au tadawiyan atanapi karena ubar wala yajri jeung teu berjalan naon ar-riba riba fi ghairi dalika dina saliyati itu anu kabeh wala yajuju jeung teu meunang naon bai'ud dahabi ngajualna emas bidahabi ku emas deui wala fiddati jeung teu meunang ngajual perak ku perak deui kadzalika seperti itu dahab jeung fiddah ai bil fiddati tegasna ku perak deui eta madruba ini anu disipuh duanana karena aya itu dahab jeung fiddah au ghairu madruba ini atanapi salianti anu disipuh duanana illa mutamasilan angin anu silih sarupaa ai masalan tegasna samisil dimislin ku misil deui fala yasihu mangka teu sah naon bai'u syai'in ngajualna perkara min dzalika tina itu dahab jeung fiddah mutafadilan bari anu silih leuwihan wa qauluhu jeung ari dawuhan musannif naqdan barina kontan ay halan tegasna harita yadan tegasna leungeun biadin ku leungeun deui falau bi'a mangka lamun diba perkara min dzalika tina itu dahab jeung fiddah muajjalan bari anu dianjukkeun lam yasih mangka teu sah itu be wala yasihu jeung teu sah naon bae umak ngajualna perkara ibta'a meuli hu kana itu masa asyaksu jalma hatta yakbido sehingga yang genggam jalma hu kana itu ma sawaun sarua ba'a meuli syahsuhu kana itu ma lil bai'i kazama anu ngajual au li ghairiya tanapi kasalian itu ba'i wala yajuju jeung teu meunang naon bai'ul lahmi ngajualna daging bil hayawani ku hayawan eta sawaun sarua kana aya eta min jinsihi tina jenisna itu lahmu ka bai'il lahmi syatin seperti ngajual daging embe bisyatin ku embe au min ghairi jinsiya tanapi selain jenisnya itu be lakin min makulin tapi tina anu dimakan kabai lahmi bakorotin seperti ngajual daging sapi disyatin ku embe insyaallah saya di sini akan menjelaskan pasal tentang riba pada bab muamalah tepatnya pada kitab Ahkamil Buyu. Di sini menjelaskan dulu lapatnya bahwasannya lapat riba alif di situ alif maksurah. Selanjutnya bagaimana itu tadi riba? Riba menurut lugat itu aziyadah artinya tambah. Berarti setiap yang tambah menurut lugat itu disebut riba. Contohnya saya punya uang 5.000 ditambah 5.000 berarti itu tambah disebut riba. Adapun riba menurut syara yaitu muqabalatu audin bi akhara majhulit tamasili fi mi'yari syar'i halatal aqdi aw ma'a ta'khirin fil iwadain aw ahadihima.
Lalu bagaimana dengan lalu bagaimana dengan hukum riba? Di sini dijelaskan war riba haramun. Hukum riba adalah haram. Dijelaskan oleh firman Allah Quran surat Al-Baqarah potongan ayat ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah telah menghalalkan jual beli dan telah mengharamkan riba. Di sini hukumnya haram. Apa itu haram? Haram itu jika dilaksanakan kita mendapat dosa, bila ditinggalkan kita akan mendapat pahala. Berarti jika kita melakukan pengharaman, otomatis kita akan mendapatkan dosa. Lalu tempat apa saja kasih riba itu bisa berjalan, bisa berlaku. Di sini wa innama yakunu fid dahab. Riba itu berlaku pada 3. Yang pertama emas, yang kedua perak, dan ketiga makanan. Yang mana makanan itu sudah biasa atau galibnya dipakai sebagai kekuatan, atau karena makanan ringan, atau karena obat. Jenis makanannya seperti itu. Berarti selain yang 3, emas, perak, dan makanan yang lainnya, berarti riba itu tidak akan berlaku. Lalu bagaimana jika kita menjual emas dengan emas, menjual barang yang sejenis? Ini di sini juga dijelaskan, la yajuzu bai'ud dahab bidahab. Tidak bolehkan menjual emas dengan emas, dalam artian tidak boleh menjual barang yang sejenis. Contohnya emas dengan emas, perak dengan perak, yang mana emas dan perak itu berkait, yang disipuh atau mau baik disipuh ataupun tidak, pada emas dan perak itu tidak boleh penjualan sejenis, tidak boleh, kecuali jika kita menjual barang yang sejenis. Artinya kita menjual barang yang sejenis sama, emas dengan emas, perak dengan perak, ada syaratnya jika kita ingin tidak terkena riba. Syaratnya yang pertama illa mutamasilan, kecuali semisil. Masalah tegasnya misil ke misil deh, artinya itu sepadan, emas dengan emas lagi, ukurannya sama. Misalnya aku yang emasnya 10 gram, berarti kamu juga punya 10 gram, seperti itu. Berarti tidak sah jika kita menjual barang atau emas, salah satu dari emas dan aku yang punya kita sama dengan kamu itu sama, lebih, itu tidak boleh. Berarti kalau lebih itu namanya riba. Syarat yang kedua, nakdan, kontan, dalam artian saya punya uangnya segitu, kamu juga segitu, jadi harus sama. Berarti kalau misalnya kita punya barang, saya punya, kamu belum punya seutuhnya, berarti itu disebut riba. Dalam artian dianjuk, itu nggak boleh. Dalam barang yang sejenis dianjuk, itu nggak boleh, itu sama kayak riba.